Emang urang boga sulap ya? Sulap. Di mana mana aku guru boga sulap segala. Eh, sok ya, lu mana kan? Serius ya? Serius ya, lempelkeun. Kamu naon sih mong ieu model kieu patut. Anjing. Si Imong Mang, si Imong. Halo, selamat sore buat semuanya. Memperkenalkan, ade, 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 tenang. Halo, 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 Mahan. Tenang, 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 tenang ya. Memperkenalkan, saya adalah Kak Didi, juru vokal kalian ya. Oke, udah tenang semuanya. Jadi kalian nanti pas mau audisi kosidah itu bagus suaranya. Kita mulai belajarnya ya dari nada do, nada do. Oke, ikutin kakak ya. Do. Do. Oke, bisa diperhalus ya. Do. Do. Kita mulai dari re aja ya. Re. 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 Mi. Mi. Oke, baiklah buat semuanya. Do re mi. Do re mi. Kamana, Neng? Abi bapak meget. Laki. Kapan abi mah teu apal? Mari maneh sekolah? Sekolah. Oh, manehnya kamu sekolah? Oh, gue. Cisin sa sa saha eta? Neng, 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 neng. Pada ngagentosan acis gaduh. Sabaraha? Oh, salembar 5.000. Oh, aya gaduh. Kan ya? Heeh. Nah, neng 5.000 nya. Nuhun. Nah. Ah, gaduh teh ayeuna 10.000 tapi lembaran. 10.000 selembar. Mohon. Iya, iya. Tah, aya, ieu. Kumaha teh ieu? Iya, abi ngagentosan pan ieu kadinya nyata ieu 10.000 ieu janten ka abi da ieu tos 10.000 artosna. Oh, ieu ngagentosan abinya. Oh, Hon. nya. Hon, nuhun nya. Oh. Ha. Ih, nambung pisan digawe teh. Hah? Digawe tuh. Kemana? Atuh ka kota-kota. Ah, udah. Sangkirang unggal dahar jeung kerupuk mun urusan enakna paling alus jeung makaroni. Iya, Ieu teh. Teh sehat, neng, yang kesehatan. Lah atuh da aya unggal poe-poe teh mah teh enak. Atuh sok geus meuli ieu, meuli pizza, pizza. Pizza meureun. Pizza mana pizza? Oh, teu enak mah kitu ge, kalah ka nyarelap. Isina mah yo jung ka kota. Jangan duit lah. Nah, itu duit atuh. Atuh jeung bekal hirup. Geuwat jung ngeremangkat duh. Pira parenan tuh baju sagala duh. Kalau nggak bangok aja nggak bangok. Urusan guna nah jadi salaki. Geuwat. Cih, kalau hulang-hulang gitu aneh. Gagot, ini cicing we di imah. Tah, nyit. Ganteng gitu iya aing eh. Anjing wilayah budak ngora tadi ya. Ngaca saeutik. Anjing malam minggu enak teh bagian ngacas pokona. Anjing. Saha eta euy? Ah, anjeukna euy masalah terukeun lanceuk. Assalamualaikum, A. Waalaikumsalam. Bade ka Neng Silvi. Oh, mohon mangga. Sok mangga. Kadi kadi kadi. Mohon. Sok calik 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 di dieu. Aduh, punten. Di mana kita mana we teh? Abdi ti Pali Dongkal. Di Pali Dongkal, nyalira. Nyalira. Oh, bade ka Silvi. Bade ka si Neng, aya si Neng nah. Aya, aya nuju ibak tadi tadi di tandingan. Ari A teh saha nanya? Nah, aku mah seseorang deh pokoknya namanya. Ah, apa itu nya? Ah, bisa dibilang gitu lah pokoknya nama. Iya, kayak rokok-rokok acan dengan kopi oge nanti teh dengan. Punten itu punten nya. Aya rokok mah aya. Oh, rokok. Aduh, saya rokok namanya uhun ieu. Korek aya, uhun aduh alhamdulillahnya aduh. Aduh. Kariris muhun ieu teh jaba abi anjing bade ka Tasik abi teh ieu teh. Kapan muhun bade jalan-jalan jadi turun bade balanja lah intina namanya taya motor. Abi aya pangingkeun itu. Ah, nging teuing atuh nging teuing nging teuing teuing. Ih. Ah, ya bere bere bade dianggo mah ya. Dah, nging teuing sok jantan isin abi naningan nging sok itulah. Ih, bet mangari itu ada. Ayo motor metiknya. Metik. Oh, alhamdulillah mohon gitu nya. Aduh, bagernya si ade ya aduh. Asa lancar we ka si Neng. Mohon gitu dengan meureun kedah komunikasi kata meureun jeung ate ningannya. Handphone teu gaduh. Handphone. Mohon ningan. Ieu teh abdi teh untung anak dua A, kemudian ieu teh anggo kakek A meureunnan kanggo komunikasi. Wah, iya HP sayanya. Tapi tenang naon di ku abi dianggo. Lah, atuh keur ama mah gawe, atuh keur aya mah meureun. Bener sih. Ah, iya memang pengusahanya jigana nya. Aduh. Tarik tarik. Ah. Ning aya tamu. Ayo, enak mah tos wengi ya cangkal bet yuk. Ayo, ayo. Enggal duh. Anjing, sugan aing lanceukna, baru kabogohna. Oh, katipu aing mah geus beak segala anjing. Awas tah, tai konot eta awas tai konot. Heuh, tai konot. Eta mah lain. Bener urang mah da. Aya naon eta tuh riweuh pisan. Sudah geuleuh tai konot tah. Aduh si Imong rek ka diukan. Heeh, sok rasaan geura. Eta tah. Saan. Tai hayam da nya Mang nya. Lain aing cek aing mah imeran. Sok geraran ku maneh. Ka erep eta mah nepi ka erep kabeh. Tapi mah ieu mah lain. Mana? Contoh, Mang. Ah, aing teu percaya. Erepkeun mih karasa eta kabeh. Sok geura misal tik saeutik nya mah geuleuh kalah. Heeh. Nah, mun ieu mah udah dieu heueuh. Akhir-akhir naon? Tai hayam ieu mah. Ih, tah tadi ge nya. Ih, geuleuh. Akhir.